Dia atas iya mah atas live kantun ngawitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tulisan musannifil kitab alladzi ta'lamun kitabahum
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين وخصوصا سبحانك من شر ونحشه الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين Bismillahirrahmanirrahim. Orang ngeraskeun di pawasan anu kamari deres kitab syarahna Sittinal Masalah. Mudah-mudahan tina ieu deresan teh tiasa ngalir kaberkahan sareng rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala sareng ngadawuh sa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saur Kanjeng Nabi man ari sing sajalma eta yurid ngarsakeun atau ngamaksad saha Allah bihi kalawan khairan kana kahadean yufaqih maka Waqala sareng ngadawuh sa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'ubidah tepati ma'ubidah henteu disembah atau teu diibadahan sa Allah bisyain ku hiji perkara afdola anu leuwih utama min fikhin tibatan faham fid dini dina masalah-masalah agama. Tina dua ieu uraian hadis menjelaskan bahwa ketika seseorang bade dimaksud ku Allah jadi hiji jalma anu sae maka biasana Allah bakal minterkeun eta jalma dina agama. Maksudna teh manehna bakal diberi pengertian dina maham masalah-masalah nu aya dina agama. Wa ma'nahu istilahan al ilmu bil ahkami syar'iyyati al ijtihadiyah. Jadi faqihu fiddin bakal dipinterkeun dina masalah-masalah agama. Maksudna teh hukum-hukum anu berkaitan jeung agama manehna bakal dibere nyaho nalika eta jalma teh dimaksud jadi jalma anu sae. Saterasna dina hadis anu sanes disebutkeun teu pati-pati disembah atau henteu disembah Allah ku hiji sesuatu atau teu diibadahan Allah ke sesuatu anu leuwih utama min fikhin tibatan paham fid dini dina masalah agama. Lamun ningal makna atau napi hartos tina fikih teh secara istilah namanya eta al ilmu bil ahkami syar'iyyati. Paham ngartos kana hukum-hukum syariat al ijtihadiyati anu bangsa ijtihadi anu memang prosesna proses ijtihadi. Dina masalah ijtihad tantos anu berijtihad tidak sembarangan orang tiasa berijtihad. Walaupun aya sabaraha dai anu menyebutkan bahwa nya tidak perlu bermadhab, tidak perlu orang mengikuti salah satu madhab. Kalau berbicara madhab, seharusnya madhabnya seueur pisan ya. Komo madhab di zaman sahabat, kemudian zaman tabiin, anapun Syafi'i, Maliki, sareng Hambali termasuk Imam Ahmad bin Hambal, Maliki, eta termasukna pemedina kitab-kitab dareh termasuk tabiin, sanes termasuk tabiin. Walaupun mungkin menurut sebagian mah sapertos Abi Hanifah eta kantos berguru ka sahabat. Jadi posisinya sebagai tabiin tapi mungkin sahabatnya sanes tokoh-tokoh sahabat anu ageng sanes anu terkenal tapi sahabat-sahabat anu shogir atau shighar. Jadi ketika seseorang dimaksud bakal jadi jalma anu hade jalma anu sae maka biasanya eta jalma teh dipinterkeun dina masalah-masalah agama. Tapi ieu teh sanes hartosna jaminan ketika seorang paham kana ilmu agama pintar dina masalah-masalah agama kemudian manehna langsung bakal jadi hade. Justru aya ancaman sanes ketika seorang paham dina hiji ilmu ngarti dina hukum-hukum syariat tapi teu ngamalkeun ngan saukur nunjuk-nunjukkeun ka batur ngabejaan ka batur tapi manehna teu ngamalkeun
maka eta dina keterangan disebutkan kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Jadi Allah kacida pisan benduna ketika seseorang terus ngobrol-ngobrolkeun sesuatu atau ngabijaan ka batur tapi manehna teu ngalakukeun eta hal. Bahkan dina hiji kitab disebutkan masih dina kitab Sufyan Ats-Tsauri bahwa anjeunna teu pati-pati ngaluarkeun atau ngalontarkeun hiji hadis kecuali anjeunna memang anjeunna ngalakukeun heula eta hadis Sufyan Ats-Tsauri. Eta salah satu tokoh mujtahid di erana Sufyan Ats-Tsauri teh pamininggal kelahiranana nya paenden sekitar tahun 87-an lah, paenden 80-an. Kami tepat eta langkung hadis kecuali anjeunna memang ngamalkeun heula eta hadis. Jadi mungkin sieun kana ancaman nu aya ti Allah nalika seseorang ngabejaan ka batur, ngoar-ngoarkeun ka batur tapi manehna teu ngalakukeun nu aya dina eta katerangan. Perlu difaham ku sadayana masalah fikih teh nyata masalah ijtihadi. Ari masalah ijtihadi teh nyata memang anu diproses ku masalah dzon atau napi ku kira-kira kemudian aya dalil anu bisa ngasilkeun dzon atau napi praduga anu cukup kuat sehingga bisa ngahasilkeun sebuah hukum. Anapun anu sifatna nas anu pasti anu mantuk etanya sanes proses ijtihadi. Karantaraskeun waqala sareng ngadawuh sallallahu alaihi wasallam ma'ubida Allah bi syai'in afdala min fikhin fid dini. Sareng saterasna aya keterangan wala faqihun pasina ari seorang ahli fikih wahidun anu saurang eta asyaddu leuwih berat leuwih abot ala syaitani mongguh setan atau menurut setan min alfi abidin tibatan 1000 jamaah anu ahli ibadah. Rawa ngariatkeun hukana eta hadis teh At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa ghairuhu sareng imam anu sanesna. Seorang ahli fikih atau seorang anu faham kana hukum-hukum syariat eta jauh leuwih dipikasieun ku setan atau leuwih berat mungkin dina segi ngagodana atau melesetkeunana tibatan 1000 jalmi ahli ibadah. Seorang anu ahli dina bidang ilmu anu berhubungan jeung masalah syariat anu gumantungan kana kaabsahan jeung kasahan dina ibadah-ibadahna eta jauh leuwih disegani atau dipikasieun ku setan tibatan jalma-jalma nu saukur terus urusan ibadah tapi manehna henteu mempelajari atau henteu paham kana masalah-masalah hukum syariat. Jadi jalma nu alim mah sarena wungkul oge kadang memang dipikasieun ku setan gitu. Nilai sarena seseorang nu alim eta nya jauh sareng nilai sarena jalma anu teu paham kumaha cara anu sare anu bener, kumaha carana sare anu bisa ninggalkeun teh, kumaha carana sare anu bisa ngakibatkeun kana menangna pahala. Sagala kalakuan nu aya di alam dunia pagawean-pagawean orang ti mimiti sare kemudian mimiti teh diniatan supaya kuat rasi dina nalika ngaji semisal eta bakal jadi nilai-nilai kahadean. Bahkan istirahat lamun istirahatna diniatan pikeun kahadean supaya bisa semisal tahajud dina waktuna maka eta bakal jadi nilai kahadean. Ketika seorang bermaksud kana hiji kahadean kemudian anjeunna henteu bisa ngalaksanakeun tapi ku maksud ku niatna eta unggul eta bakal dicatet jadi hiji kasayan anu sampurna terlepas dina hadis arba'in aya keteranganan. Lamun manehna bisa ngalakukeun kemudian diniatan kemudian anjeunna bisa ngalakukeun maka bakal dilipat gandakeun sampai 10 kali ila sab'imiatin ilal afin katsirah bahkan sampai ratusan atawa hitungan-hitungan berikutna eta tina hiji amal. Rawahu At-Tirmidzi wa ghairuhu saterasna qawaidul iman. Aya sakedik ngabahas tentang kaidah-kaidah iman. Al-qawaidu ari pirang-pirang kaidah eta jam'u qaidatin jadi jamakna lafaz qaidatun.
kaedah atau qaidah. Wa hiya qaidah teh eta qadiyatun kulliyatun, qadiyah anu bangsa global, bangsa kulli, yuta'arrafu minha anu diketahui minha tina eta qaidah teh naon ahkamu juz'iyatiha, pirang-pirang hukum juz-juzna eta qadiyah. Wal imanu jeung ari iman eta at-tasdiqu ngabenerkeun bikul lima kana satiap perkara ulima anu diketahui naon mah bil darurati kalawan daruri. Jadi aya iman, aya Islam, kemudian ihsan, rukun-rukun agama teh aya iman, aya Islam, kemudian aya ihsan. Dina iman aya rukun-rukunna, dina Islam aya rukun-rukunna, kemudian ihsan oge aya definisina. Ari definisi atau ta'rifan iman teh nyata at-tasdiq. At-tasdiq teh ngabenerkeun. Maksudna ngabenerkeun di dieu teh sanes ngan saukur ngabenerkeun wungkul. Tapi wal muradu bit tasdiq al-qabul wat taslim la mujarradut tasdiq. Lain ngan saukur ngabenerkeun tapi memang narima jeung tunduk kana eta hal anu memang wajib diimanan ku urang. Sehingga itu bakal ngaluarkeun jama-jama anu ngabenerkeun kana Islam, ngabenerkeun kana syariat Islam, tapi manehna teu tunduk atau manehna teu narima bahwa itu teh sebagai syariat anu bisa ditarima. Bikul lima ulima bid darurah, kalawan setiap perkara ulima anu diketahui naon mah bid darurati kalawan mesti naon maji'ur rasuli dugina rasul bihi kalawan eta perkara min indillahi ti ngarsana Allah atawa ti payunan Allah. Jadi mengiman teh nyaeta narima kemudian tunduk kana segala sesuatu anu dicandak ku rasul bidarurati kalawan masti atau diketahui secara pasti atau secara langsung. Lamun ningatina pembagian ilmu teh memang aya nu sifatna daruri, pengetahuan teh anu sifatna daruri, aya kemudian anu sifatna nazari atau napi butuh kana istidlal, butuh kana dalil. Digambarkan dina waraqat bahwa ilmu daruri teh nyata ciga ilmu atau pengetahuan hasil ku panca indera, sesuatu anu bisa katingali ketika orang ningali masjid kemudian nyimpulkeun bahwa eta masjid nya teu perlu istidlal hese-hese, teu kudu neangan dalil paham eta teh masjid. Atau ketika orang ngadenge sesuatu kemudian bisa paham pikeun menyimpulkan eta A atau B, maka orang teu perlu neangan dalil anu hese, jadi langsung bisa difaham. Atau ketika orang mengecap atau nyobaan sesuatu semisal rasana amis kulantaran eta gula, langsung orang bisa nyimpulkan bahwa eta teh gula rasana amis atau asin jeung sajabana. Tah pengetahuan itu disebutna daruri, sementara kebalikanana anu sifatna butuh kana dalil sareng butuh kana istidlal atau napi nya penggalian hukum istinbat, maka eta namina nadori, kebalikan tina daruri. Ari iman teh nyaeta ngabenerkeun kana segala sesuatu anu diketahui bidarurah kalawan pasti. Jadi hal-hal anu sifatna memang secara langsung eta kudu diketahui atau otomatis memang bisa diterima. Nyata hal-hal anu dicandak ku Rasulullah, maksudna syariat-syariat nu dicandak ti Rasul sebagai wahyu ti Allah Subhanahu wa taala. Walayu baru kemudian teu diiktibar naon eta kaimanan atau eta tasdik teh illa ma'at talaffudi, kecuali sartana ngalafadkeun bi syahadataini kana dua syahadat minal qadiri ti jalmi anu mampu. Jadi keimanan teh kudu memang dibarengan ku talafud atau napi nyebutkeun kalawan dua syahadah minal qadiri ti jama-jama anu memang mampu pikeun ngalafadkeunana. Tapi ieu teh memang hukum keimanan nu berhubungan jeung masalah dunia ya. Jadi hukum-hukum naha manehna bisa disebut seorang muslim atau henteu di alam dunia nya syaratna manehna kudu talafud nyebutkeun syahadat.
Anapun pikeun di akhirat, maka lamun manehna yakin ka Allah sareng ka Rasulna, kemudian narima karena syariat-syariat bicara ku anjeunna, walaupun tidak terucapkan, sing penting tadi barengan ku ingkar, nyaeta tetap manehna dianggap sebagai seorang muslim. Lamun tataran duniawi, maka manehna nyawayahna kudu syahadat secara talafuz atau dilafadzkeun. Faman angkara wahidan min khamsa wal ishrin, jadi kan upami orang upami aya seseorang anu iman ka Allah, iman ka Rasul, haik manehna syahadat, maka eta aya khilafiyah dina keimananana jeung dina keislamanana. Tapi lamun manehna iman ka Allah, iman ka Rasul, tapi manehna teu ngucapkeun dua syahadat, maka secara hukum duniawi manehna sanes muslim. Anapun hukum ukhrawi, ya tetap manehna dikategorikan sebagai seorang muslim, sebagai seorang anu beriman. Subhanahu wa ta'ala bihi kalawan aminal qadiri tijama anu mampu bihi kalawan Allah subhanahu wa ta'ala. Eta samaniyatun, eta aluk kana sifat-sifat atau kaidah kuliah tadinya. Subhanahu wa ta'ala, subhanahu kalawan maha suci Allah, wa ta'ala sareng maluhur Allah, eta samaniyatun aya 8. Yajibu anu wajib alal abdi ka seorang hamba, naon aya alamayan apal sa abdun hakana eta samaniyah biqalbihi kalawan hatena abdun atau dina hatena abdun. Lama kana dina samang-samangsa kabuktian naon awal wajibin, awalna perkaraan wajib alal abdi ka seorang hamba, eta ma'rifatullahi ta'ala, terang ka Allah subhanahu wa ta'ala, syara'a maka memulai sa al-musannif eta yatakallamu ngabahas sa musannif ala tisofihi kana kasifatanana Allah ta'ala bari mahaluhur Allah bisifati kalawan pirang-pirang sifat asamaniyati anu 8. Jadi ya ngabahas masalah sifat-sifat ma'ani, walaupun sifat-sifat ma'ani teh biasana disebutkeunana nya 7. Ieu ngalebetkeun sifat bako, tapi anu asoh nya sanes termasuk bako teh sanes termasuk sifat ma'ani. Sakumaha pembagian sifat-sifat wajib, sifat nafsiyah, kemudian salbiyah, ya. Kemudian ma'ani sareng ma'nawiyah. Nafsiyah hiji, kemudian salbiyah 5, tambih ma'ani 7, tambih ma'nawiyah 7. Jadi sebagian jumlah sifat-sifat Allah teh aya 20, eta nu ngalebetkeun sifat ma'nawiyah. Jadi dia disebutkan sifat-sifat kaidah kuliah, kemudian sifat-sifat Allah teh nyata anu 8 ngalebetkeun sifat ma'ani nyata sifat bako. Tadi pembahasan sekedik wal haqqu anna nutqa bi syahadataini minal qadiri syartun li ijra'il ahkamid dunyawiyah alaihi. Ngucapkeun kana dua syahadat ti jalma anu mampu pikeun ngucapkeunana eta jadi syarat pikeun dianggap seorang mukmin dina ngaberlakukeun hukum-hukum dunyawi ka eta jalma. Paman saddaqa bi qalbihi wa lam yantiq bi lisanihi la li anidin bal ittafaqa lahu dzalik. Seseorang anu ngabenerkeun dina hatena kemudian lisanna teu sampai mengucapkan syahadat tapi sanes karena keingkaran, tapi memang kebetulan seperti itu. Wa kana bihaitsu law tuliba minhu dzalika lam yamtani, andaikan manehna diminta bersyahadat maka manehna moal menolak tapi teka bujang bersyahadat, bahwa mukminun maka zaman kitu dianggap sebagai zaman mukmin najin anu salamat minal khuludi tina langgeng finari tina neraka. Lakin tetapina la tajri alaihi al-ahkam ad-dunyawiyah
tah jalma-jalma nu kitu anu yakin kana kebenaran tauhid, kana kebenaran Allah, kana diutusna Rasulullah, tapi manehna teu sempet ngucapkeun syahadat atau teu kaburu ngucapkeun syahadat tapi sanes karena kaingkaran, hukum-hukum duniawi teu diberlakukeun pikeun manehna sebagai seorang mukmin. Maksudna hukum duniawi teh seperti manehna dikuburkeun nya teh di tempat-tempat kuburanana jalma muslimin. Atawa lamun manehna kafir atau can dihukuman sebagai seorang Islam, maka orang-orang Islam atau muslim nu sajena teu berhak menuntut pikeun manehna ngalakukeun salat. Jadi salah satu bentuk amar ma'ruf nahi munkar teh nyata meminta seorang anu ninggalkeun salat lamun statusna seorang muslim pikeun ngalakukeun salat. Wujubul muthalabah menuntut orang lain untuk melakukan salat eta tuntutanana. Tapi lamun manehna teu pernah ngalakukeun syahadat atau teu pernah ngucapkeun 2 kalimat syahadat, maka manehna teu aya tuntutan ka muslim nu sejen pikeun nuntut manehna ngalakukeun salat. Andaikan jalma nu kitu, jalma anu can ngucapkeun 2 kalimat syahadat maot, maka tempat kuburanana ulah dihijikeun jeung kuburan-kuburan jalma muslim. Eta hukum-hukum duniawi. Waman aqarra bilisanihi wa lam yusaddiq biqalbihi fa huwa kafirun. Adapun jalma anu mengakui kulisanna tapi dina hatena mungkir fa huwa kafirun indallah la indana. Maka jalma nu kitu dihukuman kafir munggu Allah. Ya mah tetap dihukumanana sebagai seorang muslim. Lamun aya munafik atau seseorang nu bersyahadat ngaku bahwa manehna seorang muslim, maka hukum duniawi tetap manehna dihukumi sebagai seorang muslim walaupun hatena ingkar. Tapi munggu Allah tentu zaman kitu nya tetap dihukuman sebagai kafir. Orang teraskan bismillahirrahmanirrahim. Annahu bisifati samaniyati bisifati kalawan berang-berang sifat asamaniyati anu 8. Annahu rupana sanyana Allah ta'ala mahaluhur Allah eta hayyun anu hirup qadirun anu kawasa ala kulli syai'in kana segala sesuatu. Maksudna Allah anu kawasa anu kawasa kana segala sesuatu anu sifatna mungkin. Ari mungkin teh nyata masawa wujuduhu wa adamuhu, sesuatu anu saimbang antara wujud jeung teu ayana. Karena paminingatina kitab-kitab tauhid ta'alluqna sifat qudrat teh nyata ngayakeun sareng teu ayakeun. Ngayakeun sesuatu anu teu acan aya atawa ngaleungitkeun sesuatu anu tos aya, ijad wal i'dam. Jadi mungkin teh sesuatu anu memang mungkin aya sareng teu ayana. Da sifat-sifat anu jais pikeun Allah teh nyata fi'lu kulli syai'in au tarkuhu. Maksudna nyata midamel atawa ninggalkeun sesuatu anu sifatna mungkin eta arupakeun sifat anu jais pikeun Allah. Contohnya alam dunia sabadana kiamah Allah nya mungkin wae ngayakeun di alam anu sanes. Mungkin ngayakeun, mungkin dileungitkeun atau teu aya salilana, mungkin wae. Eta sifat jais pikeun Allah. Mutakalimun tur Allah mutakalimun anu dadawuh bikalamin nafsiyyin kalawan kalam nafsi azaliyin anu bangsa azali qaimin anu tetep bidatihi kalawan zatna Allah subhanahu maha suci Allah. Samiun anu midanget basirun anu ningali alimun anu uninga. Ya Allah teh anu mutakalim teh anu sasauran. Tapi sasaurana Allah laisa biharfin wala sautin, kemudian munazzahin anil maddi wal qasri wal gunnah wal idgham jeung sajabina. Jadi suara-suara Allah dadawuhna Allah teh nya henteu berupa huruf, kemudian sanes berupa suara, dibersihkeun tina panjang pendek, kemudian komo ngalebur atau dengung ihfa jeung sajabana teu aya dina kalamullah. Nganu jelas kalamullah teh eta ngarupakeun
Al-Qur'an sareng kalamullah, isi kalamullah sareng madlul atawa nu ditunjukkeun ku Al-Qur'an teh nya sami hakikatna nyaeta eusi tina eusina Al-Qur'an teh nya eusi tina kalamullah atawa madlul tina kalamna Allah Subhanahu wa taala. Allah saterasna Allah midanget, Allah ngadangu, kemudian Allah ningali. Ningalna Allah teu kabatasan ku sesuatu. Kemudian Allah oge uningana Allah nya teu kahalangan ku sesuatu. Digambarkeun kalawan gambaran anu panghese-hesena nya semut budak, kalau menjawanya semut budak teh sireum hideung atau sanes sireum rajana, sireum anu alit, kemudian aya dina waktu peuting, kemudian dina tempat anu poek, tur aya dina tempat anu hideung oge, eta tetep moal kahalangan tina paningalna sareng uningana Allah kana eta zat atau perkara. Wala rabbin wala yabisin wa ma tasqutunya, jadi teu pati-pati ragrag dadaunan tina hiji tatangkalan rek atau anu garing, nu hejo, nu koneng, anu kalakai atau anu ngora keneh atau pucukna, ragrag segala sesuatu eta tos aya catetan. Jadi moal leupas tina ilmuna Allah, ragragna sesuatu atau terjadina sesuatu, bahkan hal-hal anu sangat kecil eta memang tos aya dina ilmuna Allah Subhanahu wa taala. Jadi termasuk amal-amal urang teh nu leutik atau anu gede eta memang bakal aya balasanana. Saleutik-leutikna amal mithqala dzarrah, saukuran biji sasawi teh sanes biji sasawi, tapi gambaran pikeun leutik-leutikna amal kacida leutikna, tapi eta bakal jadi kahadean lamun memang amalna amal hade. Atawa lamun kagorengan bakal tetep jadi amal kagorengan, tur jadi timbangan kagorengan pikeun eta jalma nu ngalakukeunana. Jadi moal leupas dina waktuna mah. Bikulli syai'in kana segala sesuatu muridun anu ngersakeun, wal iradatu sareng ari iradah eta tahsisu ahadi tarafai syai'i, eta ngahususkeun salah sahiji dua arah na tina sesuatu, minal fi'li tina migawe wa tarki jeung ninggalkeun bil wuqu'i kalawan tumiba atawa terjadi. Jadi lamun qudrat mah ijad sareng i'dam, lamun iradah mah tahsis, nangtukeun seseorang teh pas lahirna naha bodas, hideung, jangkung, pendek, mancung atau pege, eta ku sifat iradah. Tapi sanes hakikatna ku sifat iradah da tetep nangtukeun mah Allah Subhanahu wa taala nya, Allah nu nangtukeun mah ngan sifat-sifat anu berperanna nyaeta sifat iradah. Bakin anu langgeng ay mustamirul wujudi, tegasna anu dalapan, hayatun wa ilmun qudratun wa iradah, kalamun wa ibsarun wa sam'un ma'al baqa. Eta sifat-sifatna. Jadi sifat nu dalapan teh aya hayat, ilmu, qudrah, iradah, kemudian kalam, basor, sama sareng baqa. Eta sifat-sifat nu aya di antara sifat-sifat Allah, adapun sifat-sifat nu sanesna nyata sifat nafsiyah, kemudian salbiyah, sareng ma'nawiyah, eta lamun dikumpulkeun nyata bakal jadi 20 sifat anu wajib anu aya di Allah Subhanahu wa taala. Qawaidul Islami ari pirang-pirang kaidah Islam, ai arkanuhu tegasna pirang-pirang rukun Islam. Qawaidul Islam eta khamsatun aya 5, syahadatu alla ilaha illallah, nyaeta nyaksian an sanyana kalakuan eta la ilaha taya di pangeran anu hak disembah, ai la ma'budu tegasna ta aya anu hak disembah bihaqqin kalawan sabenerna illallahu kecuali Allah. Jadi di antara rukun Islam teh nyata syahadat teh persaksian bahwa orang bersaksi taya pangeran anu hak disembah kalawan sabenerna kecuali Allah, eta dina hak-hakna Allah.
awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bisiqoni. Hal anu pertama anu wajib ka urang salaku jalma teh nyaeta apal ka Allah bisiqoni kalawan mantep kalawan yakin. Wa anna Muhammadan sareng sanyana Kangjeng Nabi Muhammad eta Rasulullah utusan Allah. Anu kaduana tina syahadat teh nyaeta nyaksian bahwa Kangjeng Nabi Muhammad teh eta janten utusan Allah, janten rasulna Allah. Jadi inti tina syahadat teh kaji nyaksi bahwa daya di pangeran anu hak disembah kecuali Allah, kaduana nyaksi bahwa Nabi Muhammad teh eta janten utusan ti Allah. Tapi nu maksud Islam di dieu teh sanes hartosna Islam eta di lamun ningal hadiskan bunyal Islam ala khamsin, syahadatu alla ilaha illallah ila akhirih. Jadi Islam teh memang didasarkan kana 5 hal, kana rukun-rukunan, tapi eta sanes ngadefinisian Islam teh syahadat, salat, zakat sanes kitu. Tapi Islam mah eta bentuk kepatuhan sareng ketundukan urang karena syariat-syariat yang memang dicandak ku Kangjeng Nabi. Anapun eusina atau rukun-rukun nu aya dina kaislaman teh nyaeta syahadat. Nah, syahadat diutamakeun dina jadi rukun Islam kulantaran ieu syahadat teh jadi syarat-syarat pikeun kaabsahan nu sanes-sanesna. Lamun seseorang teu bersyahadat, teu asup kana Islam, teu yakin bahwa Allah teh hak disembah, teu yakin bahwa Nabi Muhammad eta utusan Allah, walaupun manehna salat, kemudian manehna puasa, maka eta teu sah salat jeung puasana. Kulantaran syaratna di antara syarat sah salat nyata manehna kudu Islam, kemudian syarat sah puasa manehna kudu Islam. Lamun Islamna teu aya nya berarti teu cumpon syarat sahna, teu cumpon syarat-syaratna salat jeung syarat-syaratna puasa, sehingga nya teu sah salat jeung puasa ge lamun manehna teu Islam. Makana syahadat yang ngarupakeun rukun Islam nu pertama. Wa iqamus sholati jeung ngalaksanakeun atawa ngadirikeun salat, wa ita'uz zakati sareng ngaluarkeun zakat, wa shaumu ramadhana wa shaumu syahri ramadhana jeung puasa dina bulan Ramadan, wa hajjul baiti jeung haji atau munggah haji ka Baitullah, man kajalma istata anu mampu sahaman ilai kana haji sabilan dina jalana. Jadi rukun-rukun Islam sakumaha tos diterangkeun sadayana, kahijina syahadat, kaduana salat, kemudian zakat, puasa sareng haji. Salat anu wajib nya salat anu 5 waktu hungkul nya, teu aya salat-salat anu sajen anu sifatna fardu kecuali lamun dinadarkeun. Kuring nadar atau abdi nadar isukan rek salat duha 4 rakaat, walaupun hukum asal salat duha eta sunnah nalika dinadarkeun maka jadi wajib. Tapi hukum asli dina salat anu wajib nyangan saukur 5. Salat subuh, zuhur, asar, maghrib jeung isya fi kulli yaumin wa lailatin dina sadinten sawengina eta jumlahna 5. Kecuali dina anu dikalkulasikeun lamun jumlah rakaatna jadi 17, kecuali dina waktu Jumat nya, di waktu Jumat lamun Jumatan nya dikalkulasikeun dikirangan jadi 15 rakaat. Ya oke menyebutkeun digantian 2 rakaatna ku khutbah nya. Saterasna puasa zakat anu wajib nyata zakatnya zakat ingon-ingon, kemudian zakat tatanen, zakat bubuahan, kemudian zakat tijaroh nyata termasuk zakat-zakat anu wajib. Lamun dina bulan Ramadan berarti nya zakat fitrah nyata kudu dilaksanakeun. Zakat dina zakat tatanen eta orang kudu apal, berarti syarat rukunna nisabna sabaraha, kemudian persentasena lamun lamun caina ku dihargakeun atawa kudu meuli cai jeung henteuna atawa ngan saukur ngandalkeun cihujan eta kan dibentenkeun kalkulasina dina zakat tatanen.
dina zakat tijaroh, dina zakat emas jeung perak eta ge kedah paham dikaluarkeun 2,5%. Lamun barang dagangan dina jangka 1 tahun terus nyambung kana haulna maka eta kudu dizakatan, kedah dietang. Nu gaduh toko, nu gaduh warung atau nu gaduh dagangan alika tos nyambung 1 tahun maka eta kudu dikalkulasikeun barang-barang nu aya kemudian nanti nya perlengkapan anu kira-kira masuk kana hitungan zakat eta kudu dikalkulasikeun. Sadayana dikalkulasikeun kemudian dikeluarkeun 2,5%. Lamun tina barang-barang dagangan teh semisal aya sampai 50 juta nya dikalkulasikeun dikeluarkeun zakatna 2,5%. 2,5 dikali 5 berarti nya sekitar benten tina 50 juta, lamun 10% 5 juta, lamun 2,5 berarti 2,5%. 2,5% berarti nya saparapatna lah 5 juta berarti sajuta sabaraha, sekitar sejutaan langkung hampir 2 juta. Tadina zakat tijaroh, kemudian zakat-zakat nu sanesna zakat emas jeung perak eta sami jumlahna 2,5%. Kemudian zakat tatanen aya 10%, aya oge anu 5% dina kewajibanana. Eta termasuk syarat-syarat termasuk rukun-rukun Islam anu kudu difaham. Jadi lamun dina zakat nya zakat wajib eta tadi zakat ingon-ingon, kemudian zakat emas sareng perak, zakat tatanen, zakat buah-buahan, kemudian zakat tijaroh, tambih we zakat fitri anu dikaluarkeun dina bulan Ramadan atawa sabadana masuk kana wengina tanggal 1 bulan Syawal atawa malaman Idul Fitri. Kemudian anapun anu janten haji nu wajib teh nyata lamun memang urang mampu haji sareng umroh, lamun urang memang mampu. Liman istata'a ilaihi sabila anu mampu di jalanna, maksud di jalanna teh aya nu ngamanaan nyata zadan wa rihlah jadi nanti zat bekal kemudian sareng tungganganana atawa alat-alat transportasina. Lamun nyampak kemudian bekalna aya, bekal pikeun manehna, kemudian bekal pikeun keluargana nu ditinggalkeun ku manehanana nalika waktu manehna init jeung sampai manehna balik deui ka eta daerah cumpon syarat-syaratna maka jadi kewajiban pikeun manehna pikeun ngalakukeun haji sareng umroh. Kenapa lamun aya syarat-syarat anu henteu kacumponan maka manehna teu wajib pikeun ngalaksanakeun haji atau nepi ngalaksanakeun umroh. Pembahasan secara khususna ge bakal aya kapaeun. Wa sayati jeung bakal datang naon al-kalamu pembahasan alal arbaati kana 4 rukun al akhirati anu akhir di mahaliha dina tempatna eta pembahasan. Wal istinja'u saterasna wal istinja'u masuk kana pembahasan fikih. Wal istinja'u sareng ari istinja eta wajibun jadi wajib, eta wajibun anu wajib min kulli kharijin tina satiap perkara anu kaluar. Mu'tadin anu biasa anu lumrah kabaulin seperti ciompol, wagaitin sarang berak, au nadirin atawa anu jarang, sesuatu anu kaluar tapi sifatna jarang, kadamin seperti getih, wakoihin sarang nanah. Jadi istinja atawa cecewok eta teh jadi wajib lamun aya barang-barang anu kaluar tina kubul atawa dubur urang. Nah eta nu kaluar teh sifatna biasa atawa justru jarang. Lamun kaluar seperti ciompol atau kotoran atau berak maka wajib diistinjaan, wajib dibersihkeun. Bahkan anu sifatna jarang oge siga getih kemudian nanah eta nya wajib dibersihan, wajib diistinjaan. Minasabila ini tina 2 palawangan. Maksudna 2 palawangan teh nyaeta al-ayul kubuli tegasna kubul, palawangan payun, waduburi sareng palawangan pengker. Yani ngamaksud sa musannif min umatina kubul sareng dubur teh au min ahadihima. Nyaeta nu kaluar tina kubul sareng dubur au min ahadihima atawa tina salah sahijina.
mulawithin anu sifatna nyalah ngotoran, kharaja anu kaluar bihi ku bahasa mulawith na nu gairul mulawith anu sifatna henteu ngotoran karihin saperti hitut wadudin sareng bilatung atau nya bilatung kaluar bila lausin kemudian henteu aya baseuh-baseuh atau henteu matak ngotoran kubul sareng dubur atau daerah-daerah sekitarna. Wala yajibu maka teu wajib naon alistinja istinja minhu tina eta ghairul mulawith. Qaluhu min kulli kharijin ay najisin nyata setiap anu kaluar tina sabila ini tina kubul sareng dubur anu sifatna najis. Kharaja bihi at-tahiru kemudian mengecualikeun tina bahasa najis tadi nyata anu kaluar tina palawangan dua palawangan anu sifatna suci. Kalmani seperti cai mani warrihi sareng hitut atau nya sareng hitut fal istinjau maka istinja minhuma ghairu wajibin nalika aya cai mani nu kaluar kemudian aya nya hitut anu kaluar maka istinja teu wajib gitu tina mani atau tina rih eta sifatna teu wajib. Bal yundabu minal awwali tapi lamun tina mani aya nu nyunahkeun sunnah tetap diistinjaan. Ngan eta kedah pahamnya dina masalah mani aya wadi aya mali. Jadi aya cairan-cairan anu mirip sareng mani tapi aslina sanes mani. Sapertos cairan nu kaluar nalika muqaddimatul jima atawa nalika naikna syahwat tapi teu acan muncak. Nalika muqaddimah sareng pasangan ternyata terus aya kaluar semacam cai mani. Tapi memang sifat-sifatnya beda ngan warnana ciga cimani ciga cibeas atawa cai anu ciga cimani kulantaran kaluar kulantaran memang berat teuing babawaan atawa digawe berat sehingga sok kaluar cairan-cairan anu mirip cai mani. Tah nu kitu mah eta teh dihukuman mani kemudian dihukuman sakumaha compol biasana alias najis. Tapi teu sampai ngawajibkeun kana adus atau mandi besar. Tah anu teu wajib diistinjaan mah nyaeta mani, lamun wadi sareng madi mah eta wajib diistinjaan. Kemudian masalah rih atau masalah hitut eta teu wajib bahkan dia dibahasakeun wa tukrahu hukumna makruh lamun urang istinja tina rih. Wa in kana al mahallu rabban sanajan mahalna atawa bujur urang teh sabada ngaluarkeun angin teh eta dina kondisi baseuh eta tetep teu kedah diistinjaan teu wajib diistinjaan. Wa qaihin lamun kaluarna ciga qaih atau ciga nanah eta tetep wajib dibasuh wajib diistinjaan. Fala yajibu maka tu wajib non alistinja istinja minhu tina eta perkara bimain dimana istinja nate ngagunakeun cai alal asli miturut kaul asal fi izalatin najasati dina ngaleungitkeun najis. Jadi alat pikeun ngaleungitkeun najis alat pikeun istinja teh hukum asal namanya memang cai gitu nya. Walaupun kema perkembangan kaditu nama tiasa ku batu bahkan tiasa ku alat-alat nusejen anu memang samana atau serupa fungsina sareng atau kondisina fisikna sareng batu. Ya pokoknya mirip lah manfaat yang ieu seperti batu. Au hajarin atawa ku batu li annahu kulantaran sanyana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta jawaza ngengengkeun saha Nabi alistinja kana istinja bihi kalawan eta batu. Haitsu fa'ala nalika anjeunna midamel hukana istinja wa amaro jeung anjeunna marentahkeun bi fi'lihi kalawan ngalakukeun istinja ngagunakeun batu. Jadi Rasulullah ngengengkeun istinja ku batu kemudian anjeunna oge miwarang istinja ku batu. Wal muradu jeung anu dimaksud biqolihi ku dauhan musannif au hajarin nyaeta dauh au hajarin
wujubu salati masahatin masana teh nyata wajib sampai 3 usapan bisalasati ahjarin ku 3 batu au bisalasati atrafi hajarin atawa ku 3 pucuk atau ujung batu bisairil mahali pikeun tempat-tempat anu sejena. Di lamun ku cai mah nya sakira-kirana eta bisa ngaleungitkeun najis, ari tandana ngaleungitkeun najis na tos leungit teh nya eta keset. Jadi teu aya nanti teu aya leuleueuran. Ai katos saya teu aya leuleueuran maka nya berarti teu aya najisna. Teu kudu sampai urang diasaan atanapi di kumaha ngan sakira-kirana golabatul dzon cukup ya. Jadi rarasaan urang ieu mah memang tos bersih gitu. Jadi dzon urang teh yakin sanes yakin. Jadi prasangka kagegedean rarasaan urang teh ieu teh memang geus bersih najisna eta cukup dina istinja. Bahkan dina wudu, dina adus pun eta nu digunakeun nyaeta golabatul dzon. Ketika urang adus sabadana adus maka orang teu wajib pikeun ningali nanti awak urang ditinggalian kemudian di cerminan ningali nah tos ka basuh sadayana atau acan eta teu wajib. Sing penting perasaan sakira-kirana nah teh ieu mah cigana ku beratna rarasaan mah ieu teh geus ka basuh sagalana oge maka cukup termasuk dina wudu atau adus nya dina istinja kitu. Teu perlu nalika urang istinja nalika cecewok nalika nanti ngabersihan kemudian nepika di amungan gitu nya. Jadi leungeun kenca urang kemudian di amungan pikeun mastikeun nah ieu teh geus bersih atawa acan. Cukup biasana memang karaos nya karasa lamun kira-kira masih najis mah aya leuleueuran gitu. Lamun aya leuleueuran eta berarti masih najis, lamun tos keset eta berarti tos suci. Teu perlu sampai diambung komo sampai dicobaan mah nya diletak eta henteu teu perlu dina nalika istinja atau nalika bebersih. Asin. Nya asin semua ieu aitu fa'alahu amara bi fi'lihi. Jadi istinja teh tiasa ku cai atau tiasa ku batu gitu nya. Lamun orang ngagunakeun cai maka tinggal ku cai, lamun ngagunakeun batunya tiasa ku batu. Ngan syaratna lamun orang istinja ku batu maka minimal 3 batu, batuna kudu 3. Jadi 3 kali usapan sama sanes 3 batunya 3 kali usapan. Hiji batu ge ari kira-kirana aya ujung-ujungna nu bisa digunakeun kemudian tanpa antel jeung najis nu aya dina batu mah eta teu masalah. Eta bisa digunakeun hiji batu pikeun 3 kali basuhan. Failam yahsul kemudian lamun teu hasil naon al-inqau ngabersihkeun bi salasati ku 3 usapan atau 3 batu wajaba maka wajib naon al-inqau ngabersihkeun. Jadi sampai bersih, lamun bersihna kira-kira ku 5 batu makanya kudu ku 5 kali 5 kali usapan. Maksudna bersih teh nya sakira-kirana bersih anu dianggap bersih ku batu nya. Da moal sami ngabersihkeun batu jeung ku cai. Matakna lamun afdholiyahna antara batu jeung cai maka tetep unggulna memang ngagunakeun istinja ku cai nya. Kulantaran cai memang leuwih ngaleungitkeun najis hampir secara utuh. Beda jeung ku batu, sabersih-bersihna ku batu tetep aya sesa-sesa anu sifatna aralit mah tetep aya. Lisairil mahali fa illam yasul inqa bi salatah wajaba alinqa. Kemudian lamun memungkinkan maka dijamu dikumpulkeun nya batu ongkoh atawa sareng cai. Batu ongkoh, cai ongkoh gitu. Batu heula kemudian ku cai. Atawa anu barang-barang anu samana atawa safungsi sabentuk safisik sareng batu maksudna dina manfaatna dina bisa ngaleungitkeun eta kotoran. Jadi henteu ku batu wae nya tiasa wae lah jiga ku dadaunan anu garing atawa ku kain-kain anu nanteh anu aya kasar tapi sanes kasar pisan kira-kira bisa ngalaan atawa ngaleungitkeun kana najis. Beda kasus lamun memang jika barang-barang anu lemes, jika kai anu lemes atawa nanteh awi anu lemes eta nalika dipake nyolek istinja maka ngabayabahnya jadi henteu ngaleungitkeun najis justru ngamuratalkeun najisan kitu teu dianggap cukup pikeun najis pikeun istinja.
Jadi aya unsur kasar anu sakira-kirana bisa ngaleungitkeun najis nu aya dina tempatna najis eta. Wa yusanu al itaru kemudian disunnahkeun ngaganjilkeun hitunganana. Jadi nalika urang istinja disunnahkeun ngaganjilkeun hitungan istinja. Lamun ku batu atau sejenis batu maka nya 3 kali, lamun teu 3 kali nya ulah diopatkeun tapi dilimakeun. Lamun hasil genep ditujuhkeun gitu sunnatna. Waqad ulima min kalamil musannifi waqad ulima sareng tos diketahui min kalamil musannifi tina dawuhan musannif naon anna ghairas sabilaini sanyana salianti kubul sareng dubur teh eta laisa henteu naon ghairas sabilain eta kasabilaini seperti kubul sareng dubur. Fi madina perkara zakar anu nuturkeun hukana ma sa musannif hukana ma. Wa huwa kadzalika jeung eta hukum teh memang seperti kitu. Jadi barang-barang nu kaluar tina selain kubul sareng dubur eta henteu disarwakeun sareng barang-barang nu kaluar tina kubul sareng dubur. Lamun kaluarna tina selain kubul sareng dubur mah nya teu dihukuman sakumaha kubul sareng dubur atau barang-barang nu kaluar tina kubul sareng dubur. Walaupun aya pengecualian gitu nya. Sapertos kaluarna ciompol tapi sahanapeun bujal dengan beberapa persyaratan eta masih bisa dihukumi sebagai ciompol. Li'annal kharij min ghairihima yata'ayyanu fihi alma. Kelantaran anu kaluar tina selain kubul sareng dubur mah eta yata'ayyanu jadi tangtu naon kharij fihi dina eta kharij teh naon alma cai. Jadi najis anu kaluar tapi tempat kaluaran teh sanes tina kubul sareng dubur mah eta teu bisa disusutan ku batu atau disusutan ku lap atau disusutan ku tisu eta teu tiasa dianggap ngabersihkeun maksudna teh nya. Lamun kaluarna ciompol mah tina kubul kemudian dibersihkan semisal ku tisu eta bisa dianggap cukup dina istinja dina ngabersihkeunana. Tapi lamun kaluarna ciga ongkek nya atawa darah tina teh tina pangambung eta henteu cukup ngan saukur di lap wungkul. Tapi kudu ku cai dina ngabersihkeunana teh. Jadi salah dina istinja teh ya syaratna pembahasan lamun bahasa istinja teh nya lamun dipanjangkeun mah bakal panjang pisan. Jadi dina bab penulisan isnawi lamun dibahas langkung panjang mah tentu bakal panjang pisan pembahasanana. Ngan secara intina tina pembahasan nu teh istinja, hukum istinja teh memang hukumna wajib. Jadi pikeun urang nalika kahampangan atau kabeuratan ngabersihan kokotor nu aya dina kubul sareng dubur teh memang hukumna wajib. Ulah nepi ka ngumpul sembarangan kemudian teu diistinjaan. Lamun alasanana da teu aya cai misalnya atau darurat, maka bentuk istinja atau ngabersihan kokotor teh henteu ngan saukur ku cai. Tiasa ku batu atau tiasa ku siga kararasnya atau dadaunan barang-barang anu memang fungsina seperti batu. Nyata setiap perkara anu jamid, benda mati, kemudian anu kira-kirana bisa ngaleungitkeun najis teu matak urat aret nalika digunakeun atau nalika nyocol najisna teh henteu jadi urat aret. Eta tiasa dipake istinja. Ngan nu jelas istinja teh memang hukumna wajib. Sareng alat-alat nu digunakeunana tiasa cai atawa batu atawa barang-barang anu punya fungsi sareng saperti batu. Eta bisa digunakeun pikeun istinja. Anapun istinja ku cai eta lamun aya nya langkung utama nya. Sareng nu langkung utami pisan ngagunakeun batu kemudian tina eta batu teh disampurnakeun ku cai. Dina salah sawios riwayat disebutkeun eta jami-jami anu utama innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin gitu. Eta teh dina salah sawios skillna nyebatkeun diarahkeun ka jami-jami anu istinja, tapi istinja teh nyata ku
batu kemudian dibersihkan ku cai. Jadi henteu ku cai wungkul atau ku batu wungkul, tapi pertama ku batu terus kali itu disampurnakan ku cai. Eta dina kautamaanna. Hukumna lamun istinja lamun urang kahampangan atau kaberatan heg teu diistinjaan teu cecewok maka hukumna haram, hukumna dosa. Kemudian dina istinja teh pembahasanana nya ieu urang kedah ngajauhan tempat anu ngarahna ka kiblat. Jadi ulah teu kengeng urang langsung istinja yang hareup ka kiblat tanpa aya penghalangna naon. Jadi lamun keur aya di tempat-tempat terbuka maka orang kudu nyieun satir lah ya. Nyieun tutup-tutup sakira-kira orang teu langsung miceun atawa kahampangan teu langsung yang hareup ka kiblat. Anapun istinja atawa kaberatan atawa kahampangan di tempat-tempat anu tos biasa ditempatkeun menciga di WC nya eta mah teu masalah dan memang tempat-tempat khusus. Atau tempat-tempat micin teh lamun jangan baheula mah ciga di nanti walungan anu jama-jama biasa micin kadinya eta mah teu masalah yang hareup ka kiblat oge kulantaran memang tempatna tempat di nu muad nu disiapkeun pikeun istinja atau pikeun kahampangan atau kaberatan di eta tempat. Sareng nu perlu diperhatoskeun dina istinja teh nya selain orang jadi kewajiban teh aya dua. Jadi orang nalika istinja teu meunang langsung yang hareup ka kiblat. Kaduana jadi kudu aya satir, kudu aya penutup. Kaduana selain aya penutup nya urang ge kudu ngahalangan orat urang. Ya orat urang ulah nepi ka katingali ku batur. Jadi kewajibanna dua. Lamun ngan saukur penghalang ka Ka'bah eta cukup model ku kaca oge di teh diadegeun kaca supaya orang teu langsung yang hareup ka kiblat eta cukup walaupun tembus secara pandangan. Tapi lamun orat dikeun oratnya tangdos teh cukup kigituan teh. Kedah bener-bener tiasa nutupan. Duka dina kitab naon salah sawios kehati-hatian Rasulullah teh nya kitu nalika istinja teh anjeunna teu muka pakaianana ti waktos ngadeg keneh. Tapi begitu anjeunna tos bade dugi kana tempat micin nempe anjeunna naikkeun pakaianana acukna supaya teu katingali oratna nalika istinja. Ya, salah satu nu kudu diperhatikan ku urang seperti itu. Kumaha carana supaya orat urang teh dina kondisi istinja dina kondisi nanti keur micin oge ulah nepi ka katingali ku batur. Jadi saapik-apikna kumaha carana supaya orat urang kajaga termasuk dina kondisi-kondisi anu lumrah kadang masuk katingali oratnya nalika keur kitu nalika qadil hajat. Katinggalna dugi nanti cikapeun rasa kitu kana kawayan mah mudah-mudahan aya kasahayan, mudah-mudahan aya keberkahan. Amin. Ka sadayana. Amin. Sampai abdi sareng nu sanes-sanesna di ieu tempatan. Amin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.